أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم saat acan dilanjut sok aya berbicara bahwa kita kembali kepada Al-Quran dan hadis. Tadi ya ngelanjuti pertanyaan, apakah ilmu tajwid itu langsung dari Rasul? Jawabna surat Al-Hajj ayat 54. Waliya'lamallahu alladzina utul ilma annahul haqqu mir rabbi. Anahul haq itu siratul haq, ukuranana adalah Rasul. Rasul di dia berbagi beberapa kaul. Lamun cek si Ahmad itu bertumpu kepada Sayyidina Ali, tak urang mah Ahlussunnah wal Jamaah. Tadi dia anahul haq itu aya, jadi saparantosna Rasul pupus Quran dibukukeun ngaranna Hot Usmani. Hot Usmani teh masih can barisaeun, da huruf nage ningrung karingkeun dan sebagainya, mau bisalah kurang macana. Padahal itu hot yang terbaik di zaman Utsman bin Affan. Maka ayalah penggagas ilmu Sayyidut Tabi'in ngaranna Imam Hasan Al-Basri. Itu penggagas ilmu supaya Quran bener macana, itu digagas ilmu nahu. Penggagas ilmu yang pertama supaya Quran macana tertumpul adalah Sayyidut Tabi'in ngaranna Imam Hasan Al-Basri yang lahir pada tahun 21 Hijriah, wafat pada tahun 110 Hijriah. Itu penggagas ilmu. Langsung pada waktu itu Quran polos. Teu aya jabat jeeran, teu aya titikan dan sebagainya, polos we antara minhu jeung manhu. Jadi minhu teh eueuh titikan, mim jeung ha. Kira-kira bisa moal urang macana. Maka akhirna diberesan nya kabeh oge milu nitikan. Ngan cek tadi aya mudawan, aya goen mudawan. Seperti Imam Ghazali ge bertauhid. Kunaon make ka Imam Asy'ari jeung Maturidi? Sabab Imam Asy'ari jeung Maturidi ieu panapan mudawan. Jadi nu pertama ngabukukeun ilmu tauhid itu adalah Imam Asy'ari jeung Maturidi. Padahal Abu Bakar, Umar, Utsman itu bertauhid. Kunaon? Tauhid Ahlussunnah wal Jamaah itu kudu ka Abu Bakar teh kitu. Tapi ka Imam Asy'ari jeung Maturidi. Nah itu taya oge sami. Imam Ghazali pasehat tajwidna, Abu Bakar pasehat tajwidna, Ali pasehat tajwidna. Kudu maka di dieu kunaon make kudu ka salah satu imam
itu imam itu anu geus ditangtukeun itu adalah imam anu mudawan. Jadi anu pertama ngabukukeun. Kunaon fikih? Maka kudu ka salah sahiji imam anu opat, Imam Syafi'i, Maliki, Hambali jeung Hanafi. Padahal Abu Bakar itu leuwih afqah. Bahkan nupang deket-deketna sahabat bahkan dijamin ahlu surga itu Abu Bakar. Tapi kunaon mah teu Abu Bakar? Kalau ka Imam Syafi'i anu mana Imam Syafi'i oge da teu aya hadisna bahwa Imam Syafi'i dijamin. Tapi Abu Bakar mah langsung Khulafaur Rasyidin anu opat mah langsung dijamin asup. Kunaon mah teu kalinya? Sabab nu opat itu adalah fikihna nu pertama ngabukukeun ilmu fikih itu adalah imam anu opat. Imam Syafi'i, Maliki, Hambali jeung Hanafi. Itu penggagas ilmu yang pertama itu Sayyidut Tabi'in ngaranna Imam Hasan Al-Basri. Imam Hasan Al-Basri mah lamun ningali parawan tojos panonna teh dosa. Jadi ayo jadi langsung gitu. Jadi mun ningali maksiat teh tojos panonna teh gitu. Hiji tah. Lain nu ditinggalin di tojos panonna. Ayeuna mah dibagi dunia. Oh ini waliullah. Halo, maksiat ya. Tengah tetep dihaja. Kamu ngahaja mah ningal tojos. Mun anu lama ayeuna mah seperti mama gentul lamun ngawuruk mingguanan istri teh dicarioskeun ku mama warudoyong mun ngawuruk istri roti nanti ieu teh tadi bengker ku sorban. Matak bab waro di bidang keistrian mah di warung konang gentur mah lamun nu nyuguhan teh tara ku pamajikanana. Tara kalaluan aya we wadamna. Sebab itu pan orat awewe mah jami'ul badan. Bigoiri salat. Itu harus diakui. Sanajan pamajikan urang teu jami'ul badan, tetep kudu diakui. Nalimakeun dosa. Tah, padahal dina makom ilmi mah aya nu ngamenangkeun meunang ningali beungeut awewe. Tapi mama gentur mah mun ngajarotinan teh dibengker ieu nu nyarioskeun itu mama warudoyong ama sabiullah dibengker we ieu teh gitu. Jadi keur mahal ilmi pan keur mahal ngaji mah menang gitu. Tapi mama gentur mah bakat ku apik-apikna gitu. Nya ari anu itipak mah teu meunang itu nu leuwih waro mah gitu. Nah itu Hasan Al-Basri penggagas ilmu mun ningali awewe teh tojos panonna. Tapi kabucat lain ditojos ku panon eta. Jadi itu kewarwan gitu nya. Tuh mushaf Utsmani tah maka disampurnakeun kulantaran loba nu teu bisa macana, maka disampurnakeun huruf-huruf Al-Qur'an ku Syekh Abu Aswad Ad-Dauli. Abu Aswad Ad-Dauli itu adalah penggagas ilmu nahwu. Jadi ketika Sayyidina Ali eukeur bergadang atau eukeur di luareun imah, tuluy we ningali bulan, salah macana teh, akhirna instruksikeun Sayyidina Ali ka Abu Aswad Ad-Dauli, beresan ye ilmu nahwu untuk memperbaiki pembacaan Al-Quran. Jadi terselamatkanlah Al-Quran seperti lataman jadi wa dan sebagainya. Ini penggagasna Abu Aswad Ad-Dauli. Itu pencetus ilmu nahwu. Panapan mudawan. Jadi mengumpulkan kaidah-kaidah ilmu nahwu itu adalah Abu Aswad Ad-Dauli yang lahir pada tahun 62 Hijriah. Tagas dititikan, gagas dititikan, seperti Arab gunul ieu tah. Bisa teu macana? Misalkan baheula ieu mah anu awam ya, teu barisaeun macana. Akhirna dimake harokat. Bismillah ba di jabara di jairan, bismillahirrahmanirrahim. Supaya Quran teu tumpul. Da ari anu katalar mah barisaeun macana sanajan ek jabal jairan
rek eueuh titikan bisa we macana seperti urang maca Fatihah nya hudang sare ge bisa we nolong teu katingali oge nya itu maka disampurnakeun le make harkat. Sanu nyampunakeunana Imam Khalil bin Ahmad Al-Farahidi. Tasjid, fathah, kasrah, domah. Tah itu saha nu pertamana ngabukukeun make eta. Eta ngaranna Imam Khalil bin Ahmad Al-Farahidi. Parahili lain. Hah? Parahili. Lain. Pahili ayeuna. Parahili nya. Mau berubah di Jabar jadi roh ya, Pak. Al-Farahidi. Parahili. Jadi Imam Khalil bin Ahmad Al-Farahidi ta eta nu pertama ngaharkatan Al-Qur'an. Ya, zaman baheula ge bismillah, zaman Sayyidina Utsman bismillah dibacana. Zaman Sayyidina Ali bismillah, zaman tabi'in bismillah. Itu tanu pertama ngaharkatan itu adalah Imam Khalil bin Ahmad Al-Farahidi. Jadi lamun berbicara maca Quran, nafsirkeun Quran, kita kembali kepada tanpa make ulama itu mustahil. Hah? Ulang maca Quran masuk make jabat jerannya, berarti eta teh meunang ulama. Lamun ngomong teu make ulama, Quranna belehot Usmani. Lupa belit ning nongkalingkal gitunya. Eueuh titikan eueuh naon eueuh barisan. Pek bikeun eta. Namun ngomong teu make naon? Anti. Mun ngomong anti ulama bikeun Qur'ana hot Usmani. Anu ngomong anti ulama ari maca Quran nu ngajabajeran. Itu tidak tersadar katanya. Tersadar itu. Padahal eta meunang ulama. Eta lamun apa sejarah mah diseri-serikeun eta teh gitu. Lah naon make ulama? Aya loba anti ulama. Ari maca Quran nu jabar jeeran nu aya titikan. Itu lamun apa sejarah diseri-serikeun eta. Nah, terus salajengna geus dijabar jeeran. Nah, tetep can aya tajwidan. Alif lam mim pan dibacana make alif lam mim. Hah? Alam. Yasin yas. Nya alif lam mim alam. Nah maka jadi alif lam mim. Tanu pertama mun ditutusan ngabukukeun adalah Imam Abu Ubaid Qasim bin Salam yang wafat pada tahun 224 Hijriah. Eta anu pertama ngabukukeun ilmu tajwid. Ilmu tajwidna ieu manu. Alif lam mim dibaca alam teu dibaca alam tapi alif lam mim itu yang pertama membikin eta teh Imam Abu Ubaid Qasim bin Salam yang wafat pada tahun 224 Hijriah. Idhar, idgham, qalqalah, ihfa itu yang pertama nih. Lalu ya dilajengkeun tadi ya riwayat dan sebagainya. Ini yang penggagas ini. Jadi ari baheula mah di zaman Rasul man amanang geus dibaca mah. Jadi tapi macana kitu angel tidak merubah keaslian daripada Rasul ke Abu Bakar, ke Umar, ke Utsman, ke Ali itu teu aya perubahan. Lebih di tajwidan gitu intina mah gitu. Anu pertama tajwidan teh Imam Abu Ubaid Qasim bin lamun eueuh ilmu ieu alif lam mim bakal dibaca alam ku Mang Jamal oge. Yasin, yas. Gitu. Dibacananya gitu. Jadi ieu gunana ilmu tajwid. Ayo
Jadi ayat sahabat itu jumlahnya 124.000. Itu sahabat yang terbaik adalah Abu Bakar Siddiq. Sahabat anu terakhir mautna Anas bin Malik.